Pak, ari setoran jenis sato naon nya? Aing rupa-rupa wae aing. Ti iraha ari mama setoran jadi ngaran sato, ah model wae. Eh, bapak mah teu apaleun. Da emang teu apal, kakarak kan ngadengena oge. Sing demi Alexna oge bapak mah. Emang eta cirina model kumaha? Lompatna gancang. Anjir. Jero euy eta mah. Gusti naon nya euy modelna. Mama pernah ningali? Henteu. Eta we Ceu Iroh sok nyarita wae, capek cenah di udag setoran teh. Anjir, lain sato meureun eta mah. Tiap bulan tah diuber setoran mah. Boga hutang eta teh ngaranna. Ma, ari panci anu bocor enggeus ditambalna? Enggeus tadi isuk. Alus teu eta teh? Boraah, ah kalakah kaduruk anu aya. Nah, jadi kaduruk. Heeh, pan tadi ku mamah teh ditambalna make softtek anti bocor. Apek teh tibatan alus mah kalakah kaduruk anu aya ah. Jadi ku mamah ditambalna ku softtek? Heeh, pan aya dina iklan, lamun bocor make softtek anti bocor. Ieu lalajo TV teh ieu ulah sok nundutan. Jadi kitu tah. Maksudna lain jang panci softtek eta mah. Keur nambal bocorna teh bocor sitaeun. Lain nambal panci aing mah. Pak, hawa teh meuni asa halabhab kieu nya. Atuh heueuh. Da beda karasana oge. Hareta bapak naon cungar-cengir kitu? Ti peuting mula ieu teh. Teu garenah awak bapak teh. Nya geus naon? Heuh, teu nanaon, ngan jual seak kitu tah teu paruguh. Oh, mangkana geus beak sia can meuli deui. Naon nu beakna? Royco. Keur naon? Apan meh ngeunah deui awakna? Aing mah aya we piomongeunna teh batur keur teu garenah oge. Terus eta Royco dibalurkeun kana awak make tarigu. Nya da aing teh chicken atuh. Sakalian make gula. Ameh naon? Meh ada manis-manisnya gitu tah. Di teteangan sugan teh ka mana? Geuning aya di dieu cenah gering mamah teh. Karesel atuh da di imah oge sare we jeung sare. Geus eta teh ka dokter mariksa pikiran mamah. Geus tadi diantar ku si Amang. Oh, syukur atuh. Jadina dibawa ka dokter mana? Eta ka dokter Nono anu di Parapatan. Naon cenah cek dokter Nonona? Cek dokter mah mamah teh cenah stres, kudu dibawa jalan-jalan. Dibere obat na teu? Henteu. Jadi ka mana jalan-jalanna? Ka puncak atau na ka Lembang? Oh, heueuh bener bener bener. Ka dokter nu lain we nya. Nah hanya Pak, batuk teh teu cager-cager nepi ka ayeuna. Emang geus sabaraha lila kitu nepi ka ayeuna teh? Aya jigana 2 minggu mah. Enggeus diubaranana? Enggeus. Kunaon? Anu cek bapak tea, make jeruk nipis jeung kecap. Bisa kitu nginumna eta? Henteu. Terus dikumahakeun? Dibalurkeun kana awak. Geus rupa wae. Kana awak saha? Awak beuleum lauk nila atuh bapak, lain awak mama, da mama ge pinter ayeuna mah. Anjir, guys, geus pinter ayeuna mah. Ngan katotoloyo eta teh.